Radian, buang kelam deh kabina-bina doing deh. Abang malah itu percaya kamani deh lain pedah mani awewe. Lain pedah mani lemah, tapi si ingat aduh, mau bakal menang dina perkara itu. Jadi ukur awewe atau wala lagi. Tapi diukur kubu beneran. Sedengkel mani aja dina jalan usahlah. Nah, kesalahan bakal mau apa sih? Mani bakal eleh, padu, dan salah deh. Mabah wihara. Tetap usah kala satekah pola pikun mepelingan buratia. Tapi si jagis kitu kuduna buratia si genghayang anglis-anglisan. Mane hati ngadengi karena ceritaan salakina tetap hayang minang sorangan. Akhirna dua nana pacenta-centa salila-lila. Poho kana kaayaan jin poho kana dirina masing-masing. Dua nana kalah para seak parebut pamadegan. Kaayaan di imah bahwi hara rame keneh kunu ngomong. Sedangkan imah tatangga namah Gus untuk ayah minuar. Nu jelas mah dina perkara iya bahwi haratu satuju kana kalakuan pamadikanan. Nugus kula wani ngajabal imah manggana. Sarta tega ngusir nubuga imahnya tenabi imah. Eta kabeh ku bahwi haratu di satujuan. Tapi burati asiga ngarasa kago. Di pepelingan te kalah kamari te suka nu akhirna dua nana parearea omong. Ngadut catur bari jeng uwuh wasitnya. Dua nana sarua hayang menang soran. Dina kaayaan kitu ngadadak di luar rame ku sora manuk buri. Malah kadenge sora koreak segala rupa disusul ku sora anjing nubabau. Kaayaan harita ngadak-ngadak jadi geuman. Puting eta jadi tiisirin si gayah hiji kila-kila. Nubakal ngajadikeun hiji mamala kahiji jalma. Barang ngadenge kaayaan kitu bahwihara jeung burati ahting raregan. Dua nana ngerasa kaget jeung ruas lantaran jelas pisan. Kayang di luar mata keung jeung geuman. Atuh jep dua nana teu ngaromong deui. Bahwihara jeung buratiah ngadedengekeun sora-sora nu aya di luar. Uleng buratiah ngahuleng rei bulu punukna ngadak-ngadak ting puringka. Kawas aya hiji kajadian bakal tumiba. Kadirina deungeut buratiah meuli pias tiga maen. Bakal aya naon kitanya? Ia bulu punuk aing meni muridin kia. Keran apaan biasa nama terayak itu kia. Tapi nahari ayina bet aing kia patut. Ih, panang siang ayah juri gitu ya. Burati ah ngagereng tas nina hatena. Silah nadengdek panona moloho kana bili. Hari hatena ngadak-ngadak asating sarblak. Dia jantung ratung tutung bulan. Bahwi hara maning nangah ulang baik si janukina kutenung. Pikiran nana si janu kurang waras ka ayan hari tatu. Asa tipubuh karasana tarasaan bahwihara asa dina pangimpian. Sabuat kerkitu di luar ayam gegedor, panto di gedoran tarik nata. Kawas-kawas di gedor kugarong atala bangsa. Gebeg bahwihara kusua ngegebeg, sumut menit calawak. Tadi nama rekna gero tapi kaburu kasima. Bahwihara ingat kana kajadian ubareto basa imahna diranyah garong. Satu di burati ah tibatan mukakin panto kalah ngadegde. Lantaran ngerasa siun da pugu gesiun kita tadi ken. Akhirna dua nanangan pati ngeleker baik. Bahwihara jeung burati ah ke ayan wani ngari. Tiara, buka pantos ya. Mungkin dibuka di duruk siya imana kuain. Hayo buka ke buah, wira. Di luar ini ngegero mata keruas horeng manggana. Manih ngegis tepi kagolodong imah bahwihara bedoges di lagar. Manggana geus teu kuat nahan amarah, siga geus hayang mergasa ka buratia. Jadi anggap musuhna, ari bahwihara jeung buratia dua nanangan deg-deg bari silih pelong. Ari ngagorowok di luar mah teu dipalire, manggana gegedor bangun gemes. Yara, kunaon sih ngajero wae, bukakeun panto. Manggana ngagero deui kituna teh bari ngagedoran panto. Puguh matak gumpur pikeun bahwihara. Bunyut katara opias lantaran gusiun kita tadi ken. Hari ayuna ayam ngagegero di buruan. Lila-lila bahwihara timbul wawanen pok ngaharewos kaburatu. Tadi abu kagun badok cing ayam nyaho. Sahanu abu rawok di luar dinya. Bangsa tada wagarong. Ulah abah. Ulah dibuka bisi ngajak garong lei. Kedai gegero rumah kurima siun. Jawab burati ah bari ngadegde. Bungit kata rabu kipias tiga maju. Kamu ayah tunggung aja antep habis ini mah ulang di dulu ke. Pancilah ke alam mungkin itu. Sok bukakan bantuan nanti ya. Abah nyari canggih di.
Ia tinggi huk mulinan. Bahwi harangnya bohong manehna rada hoream. Rek mukakeun panto sabab sieun aya nu bergasa. Kawantu dina kaayaan puting turta nu di luar geus yakin ngancam ka manehna. Urati ah menimun cerengda sieunin manehna ge. Kumaha abah we lah. Mari abah kaos lain lalakinya. Ku abah atuh bukana pato teh emonya ngandalkeun ka pamajikan. Abah mah nya wajian, geuning tadi ge capek tang nyarita teh. Minari ayeuna meni murangkeun kitu. Cik Bawihara si Janu hayang nyedekin ka pamajikan. Lang burati aharita para mitra sadaya ngahuleng. Manehna ngarasa bingung era pacampur jeung sieun. Jep atuh teu aya nu nyarita ari mangganda nu aya di luar meni ngahidir nafsuna. Lantaran carita anuna teu diwaro. Cabron pantul dijejep tapi teu regrog-regrog. Si Janu teh engselna kuat tapi teu punah pangharepan. Cabron di para mitra. Ditajong tarik pisan puguh we. Suara meni brag-brig-brug ngan hanya kalpantona kuat pisan. Wayah, mabuk deh kudu kumaha we lagi ya. Bawihara rewas kumit buki pias. Hari burati ah tina jawab manena ukur gogodeng. Manggana kalah kabuki nafsu. Cekok panto dikade. Tapi taya urutnya tetep we taya membuka. Lantaran pantona kuat jeung koncina pagu bubuhan imah nubungka. Setan sia. Nah, ya pantu kuat-kuat ini, ha? Cik Mangganda bari kakaro. Panon bolotot bakat ku amak, tapi taya gunana. Nah, bolotot oge lantaran kaayan di luar mahpoy. Bubuhan anuker nafsu najan gitu-gitu ponok pangharapan. Tujuan Manggana ngan hiji manena hayang mergasa kaburatian. Cileng luncat kena tanuh terus dengina susur sasar neangan batu gede. Kabeneran teu hese neangan sup bedogna diasupkeun heula kana sarangkana. Geus kitu mah para mitra. Regen yang mangku batu segede hulu kalacat unggah kana golodong. Kalayan teu antapara. Cabron! Raya pantor hujan. Ukurna gedor sakali ku batu gede mah. Nyungkrub batu dibalangkeun ka buruan. Rehap Manggana narik napas panjang. Serepet nyebut di bedong. Kalacat unggah ka imah. Prig lumpang ke tengah imah. Barang serau kasampak Bawihara jeung Burati ngatur colokok ngadegdeg. Tapi korejat Bawihara hudang. Sigan rek malawan panon bolotot bangun kehe. Aja dong si Bawihara dengekeun caritan aing ye. Ye si Ganda ngahaja datang ka dieu lain rek ngagarong. Aing lain rek minta duit sabab aing sorangan boga hutang kasia. Tapi hutang kasia ku aing dianggap lunas. Aing mau amayar hutang sabab kalakuan pamajikan sia. Mas meuwih ti duit mun dipake ku aing. Harga diri aing leuwih ti kitu. Mata ku aing dianggap lunas. Lain aing rek mawaras sia ti hiji awewe nu mangrupa manusia. Tapi jerona iblis ku aing rek disampurnakeun. Ngerti sia teu? Cek Manggana. Bari ngolotot ka biwah Bawihara. Tapi Bawihara teu ngajawab manehna kalah ngeleper kasina. Dimadakan Manggana teh matak pikasieun. Dan tubuh awak mengajidir bakat ku nafsu katurug-turug ngajing-jing bedong. Hari Bawihara malemor jendai kuka hari tateh. Dipupuyung samping sarung. Jadi menrek tarung temwa ya pamenangan matak cicing wai. Kunaon siagala colohok? Siatorek ha? Manggana nyentak bari molotot. Lantaran Bawihara jemburati ah keeng ngajawa. Tapi tulali lambut jauh burati ah sadar. Kina siun jadi malik nafsu manehna asa diunghaku Manggana. Kirma ukur geus amok kita tadi keneh kari-kari aina aya kajadian kitu. Korejak burati anantung pedeng kreng ulak cangkeng kulungin kenca. Ari ngurungin katuhu nunjuk irung Manggana bari nyarekan. Kana? Nanaonan sia teh burung? Tega blenteng pucu sirup teh. Na sia teh geus iwah atawa kumaha? Mau bani asup kana sayang singa. Geus sayang modar sia teh. Berarti akhirnya rita galak naker. Tapi Manggana tengah jawab kalahnya Suri. Suri nama tak malu ringkap bulu punu. Suri Manggana jika Suri malah kalmaut. Kalayan tenang serok Manggana maju salengka. Berarti ah mundur bari molotot tapi terus dada berarti ah ditogos kurdo. Serak dicabut burial getihnya meninggal burial mata ketir. Hup berarti ah amak kanana katakan. Rekna gerobes tilisa di korona kaburu nyocokan. Malah kerkitu teh hiu cekok pali pisan burati ah dipinodoi.
Koloyong gubrak burati ah namru dina paluku. Bari mani getih estu tenyuara deui. Terus ngejehcer panuna burial buncuri. Leungeun jeung suku meni jeger nempo kajadian kitu bahwihara ngaranjung. Tapi teu bisa naon-naon bakat ku kasih. Panuna bolotot siung kabuhulan ngelaung kaburati ah nukur kekerejetan wahirna. Burati ah cicing teu usik deui malah mah napas nage. Pegat ngan nepi ka dina. Burati ah mulih kajati ulang ka asa dipulut ku rahayu dicana ku maha kawasa. Burati ah maot alatan diperhiasa ku manggana. Dua sabetan pedung jadi lantaran. Barang nempo kaayang kitu manggana ngaranyu kakara harita manina sadar. Yen dirina geus ngalantaran ke nyawa batur ngalayang. Sayangnya bahwi harang ayakin tindakan buat manggana luncat keluar. Berembang lompat kancang pisan saterusna hilas dina poek na puting. Manggana ngajung-jung ka imah narek kepungan hula anak pamajikanan. Besi uang di waktu pikir patepung lantaran ari kaayaan kitu. Manggana tayah harapan kana bebas tangtu bakal dicerku wajib. Sarta seterusna kudu ngarengkuk ngejerobui atawa umrah balewatan. Eka ceritakan di jalana jeroos roh manggana kaharipun. Kalacak ulah bangun rusuh tapi salamah tepung jeng diimai. Manggana meresan hila papakean buuk anu diriaban indu urut di bawah lumpat. Di sisiran kuramu pedogus dibersihan. Sayu sakira tarapi serta ambak kanana geus rada tenang. Manggana ngadeketan kabi imai nutita tadi ngejejentul bae di tengah imai. Sarta orokna teu dilesot ku di ais bae jigan imung papisa. Mah beres kan, kumaha ceuk bawihara? Imai nanya bangun panasaran. Panone tip sikit kasalakina jigan hayang nyaho kana usi hatena. Manggana can ngajawab gek diukula pamolahna jigan tenang pisan. Padahal hatena mah takibur, sabab yakin manena bakal jadi buronan. Moalia ge dirina bakal ditareangan ku jalma loba. Datang ku bahwihara bakal laporan. Kitu nu kapikir ku manggana. Tapi hareupeun pamajikan awak eta ka hariwang jeung ka salempang teh teu ieu teh mungkin. Beres wae lah. Bahwihara geus teh perkara deui, utang akang geus lunas. Utang duit di hutang ka nyeri geus dibayar. Kumaha budak geus sarema? Manggana nyarita dituntungan ku nanyakeun budak. Sigana umum katutuluyan nyaritakeun perkara bahwihara jeung manehna. Ari diimai rada kerung siga-siga nu ngarasa kaget, tapi teu loba tatanya dulu. Sare budak mah kamat naon nanyakeun budak? Akang ke sono cing atuh ka dieu keun sakeudeung. Marah imai teu kesel ada bangun ripuh kitu geuning sigana mah. Kita tadi di ais bae. Ulah kitu atuh apan kesel meureun. Cik Manggana bari nempo bingit anakna tukur sare. Tuguhun kesel makan di atuh selangan heula. Coba diimai bari ngalesotkeun aisanana. Baku Manggana ditampanan anakna dipangku kalayan ati-ati. Terus ditutup bingitna bangun geugeut. Ari diimai colohok bae nempo kalakuan salakina. Tapi teu cecarita cicing we bari lok-lok kanahan piciritu. Betuatir nempo kaayaan kitu mah. Diimai jika geus meunang pirasat goreng, maklum rarasaan awewe mah kacida sikit. Thank you.
Wanggana harita teh teu nyarita deui gawe na melombae kana beungeut Nyi Sariti. Sigana hayang silih kana keureutan beungeutna bisi moal papanggih deui meureun. Mun teu sieun ngabarubahkeun mamanggana hayang ngajak nyarita ka anakna tapi ngan ukura dina sajeroning hatena. Dede teuing anak kini sigana hidep moal bisa patepung deui jeung bapa. Sigana mah peuting ieu teh hiji peuting panungtung. Bapa asa ipis pangharepan datang tu awak bapa bakal dibuang, bakal jauh jeung bapa. Malah buat teuing moal manggih deui. Teu moal panggih deui tapi muga-muga we kaharepna bakal patepung sarta dina kaayaan salamet. Pek sing prihatin anak king ku bapa diduakeun pisan muga-muga hidup sing gede milih jauh balai para rejeki ku bapa diduakeun kalayan ikhlas pileuleuyan anak king anak bapa nu geulis celengok tarang anakna dicium rei mangga awakna mangganda para nastiris berbeui cipanon teu katahan bet peurih rek paturai jeung anak mangganda hariwang rek nyang hareupan panjara beusi. Tapi ngarasa sedih jeung perih ari rek paturai jeung jadi anakna. Sasat rek pajauh jeung jimat. Anak anu jadi harapan manehna sigana geus kuduna. Padahal mangganna nyium anakna kuah porok teh ceurik terus kekenceut. Sigana hayang lesot. Kawas ngarasa sedih rek ditinggalkeun ku nu jadi bapa. Punggung mangganna beuki nalangsa bae. Celengok dicium deui geus kitu mah song dibikeun ka Bi Imah. Sigana kagarua keun mau budak teh kalaka ceurik keulenganan. Nyakangkeun urang upahan ku kuring, jawab Bi Imah harita teh para mitra. Bari terus ngupahan budak. Diusapan bari diajak nyarita siga kakol. Ari mangganna colohok bae bari neureuyan ciduk lantaran hatena geus teu kuat nahan kasedih. Cipanon mangganna ampir teu kabendung akhirna mangganna nyarita. Baik daguan hula sakedeunya akan rek nepungan hula Pak RK. Lantaran aya hejaan rek ibadamiku. Rek Pak RK. Rek naon atuh Kang Gana isukan deui atuh barina oge siga ngeubeuh deui waktu. Ngerusuhan teuing aya naon atuh? Cek Bi Imah bari colohok lantaran teu ngarti kana maksud salaki. Budak ngeara ceurik teu dipalire panon molohok ka Mang Gana. Urusan penting mai wayahna ulah loba tatanya. Akang teu boga waktu pikeun rangkeunan. Pokona mah pileuleuyan mah ceuk mangganna para mitra. Bari jumnangtung manehna teu nunggu jawaban deui lantaran waktu bener-bener geus sampore. Tila luasa pikeun sosonoan heula. Jelig mangganna turun kana golodog leos init bangun rusuh. Lasti katempo deui ku Bi Imah lantaran mangganna geus dileg-leg ku poekna peuting. Jeuk di luar teu kadenge naon-naon mangganna init bari mawa hate nu beurat. Lain tega keun jadi pamajikan tapi manehna kudu buru-buru nyalametkeun dirina tina bahaya teu leuwih dongka. Ari Bi Imah sakadaman mah colohok bengong panon melong kana pantu. Sigana kurang percaya kana tetempoanana tapi geus teu bisa ditawar deui. Mangganna geus init deui nu tinggalan Bi Imah jeung anakna nu tetep ceurik renghap Bi Imah narik napas. Naon maksud Kang Gana teh make jeung nyebut pileuleuyan sagala rupa? Naon geus kajadian jeung deui? Teu naon waya kieu nepungan Pak RK? Matak bingung puguh deui. Cik Bi Imah bari nyurutan dada. Orok tetep ceurik sigana kanyanyerian kawas nu embung ditinggalkeun ku nu jadi bapa. Di luar kadengnya ayah sora anjing nu babaun, sigana ngahaja hayang ngalaleuwang ka Bi Imah. Kacaturkeun bahwihara saditinggalkeunana ku Manggana. Bahwihara meninga gurubug bakat ku kaget, cuman nanangtung deregdeg lumpat muru-buruan. Tapi kaayaan para mitra meni poe, bahwihara teu kebat lumpat lantaran di luar poe, katurug-turug Bi Imah geus ngagoler layon pamajikanana, ngugoyang beukeut. Berembat bahwihara harita ka tengah imah terus ngajanteng. Bari melong kana layon, kalakuanana jigana kurang jejeg. Samar polah jeung samar rampak, ceuk rarasaanna mah asa dina panuntian. Tapi lila-lila mah bahwihara sadar gabrug ngarontok layon pamajikanana. Ragi'ah? Ragi'ah? Kunaon maneh teh Ragi'ah? Aduh, teu sangka saya cogoh buuh. Toreh maneh wakal kieu kajadianana Ragi'ah?
Atuh mana teh betegdegar teuing kumaha di ngaladenan anu mabok. Sakana sigana geus siwah maca kitu. Cek bawihara bari ngagugurung layon pamajikanan. Tapi taya gunana digugurung oge lantaran burati Agus tu nyawa. Rejat bawihara hudang kuriwal-kuriwal sarungna dibeulitkeun kana cangkeun. Dap kana itu koloyong kaluar tengah imah. Terus pantong harupi tutupkeun. Tapi teu bisa rapat sababa hujan urut digedor kumanggana. Cicing bawihara turun terus limpang sabisa-bisa. Maksudnya rek ngajung-jung ka gaduh rona nu kabeneran rada angan. Atuh mulai lumayan rada ngatong bawihara teh. Lantaran jalanna poek tapi bawihara teh pondok harepan. Manehna tetep limpang semurusuh, suku nu kita tarajong teu dirasa. Tarang nu neungar tangkal jambu batu teu dirasa. Terus bae ngarayap kalayan sabar. Ngan bae teu burung ku kulutusna. Aduh, mulus tu gungsianya poek-poek deuing. Aing mun teu bisa leumpang atuh dasar keur siai. Cek bawihara bari tetep ka karayapan. Tapi ari dilali lama teu burung tepi ka nu dijungjung. Bawihara anyong ka garduh rona malah ti kajauhan geus katempo. Kucat kicet ngalantera siga nu katebak angin. Caang digantungna. Nyaringna da wae geus hares. Bawihara ngajero para mitra sukuna tetep ngalengkeng. Terus kajero garduh bereh nempo anu ngarengkoa dina palupu. Sehingga rona keur sare. Atuh pudik-dik bawihara nafsu ngkongang mahayang nanjong kanu keur sare. Waduh, paingan basa siganya gegerwa gile. Digerewekan deuweuh nu datang. Si urang malolor si nurus nunjung ge. Hayo, udah keluar sia. Hudang, hudang. Yaibot, yaibot. Cepat bawihara bari ngagubrag-gubrag palupu. Atu korejat rona nu sare teh hudang gap kana panakol kokor. Kajeng luncak ka handap maksudna marekna pol kokor. Ari nu panghulana katempo teh bawihara mukurna janteng bari gogodeng. Siuk bak pepeuteuan bawihara ditakoa disangkana mah kokor. Maluman hudang kapaksa tur dimerendeng. Sigana mah lalembutanna ge cangkul-kul kabe. Goak bawihara ngagorowo. Waduh ampun hudang. Aduh. Lengun abah nyari ya. Ujang mateng deingan. Cek bawihara bari munur. Panon bolotot karona. Bukar olohok bari nyekelan panakol kohpol. Sigana ngerasa kaget bertaya kohpol gugur-gurowo. Manehna munur salegah terus gigisi. Sigana lagu kene akhirna manehna sadar. Terus ngedeketan dari kabah wihara. Koklanya sengkabe. Bah? Naku naon aja didi bah? Aduh. Mau teh kokona tu cicing wae ayeuna naon abah teh? Cicingna bari kekeureuceum. Aya. Jam wadi. Kunaon ari ujang? Abah teh haja datang ka dieu direk minta tulung karona teh. Tapi abah kalah ka jibabu. Jawab bawihara masih keneh nganahana. Sigan ngarasa keuh. Ari rona harita teh disebut wadi mani imut tunjuk. Ngaso heula, para mitra ngaso.
ronda teh para mitra sadaya tuluy nyarita. Hapunten bal, abdi teh lulungu teh. Reuwas jeung kaget digeungkeun sakaligus atuh. Sugan teh bahaya, nu matak geuwat wae atuh nyamperkeun atuh namral panakol kokoh. Bari takoh bet awah geuning, lepat buka abdi teh. Tapi awah bade naon atuh salesna? Mang atuh geura saurkeun. Geuna naon ari lain jihaja mah. Ya. Ayeuna abah rek minta dulu, sok takol kokoh sing dari. Bara jalma-jalma hudang kabeh. Aya beraja pati, pamajikan abah yang mateni. Hah? Mun apa? Sareng manehna. Benar, Jang Waji, sok buru-buru takol kokohna. Sebuah wihara bari neutu. Cenah Waji luncat ka deukeut kokoh. Trong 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 kokoh ditihtirkeun tarik naker. Dibarengan ku ngagerona Waji tarik muni tarik. Hubungan ngarasa boga kawajiban salaku Rona pikeun ngabejaan ka balarea. Lamun aya pancabah. Raja Bati! Raja Bati! Hudang batur tarangi hudang aya Raja Bati. Cuk Wadi Warawitra si menawarki deket pandangan. Harita teh. Bari terus nakolan kohkoh teureun-eureun ari bahwihara terus balik deui ka imah. Tilida bururu loba jalma nu lalumpatan kabeh ngajugjug ka gardu. Bari tinggorowok nanyakeun naon-naon anu kajadian, malah sawareh mah jalma deui harudung keneh ku sarung. Montong ka dari ieu ka ditu ka imah bahwihara, ayo ka ditu ka ditu. Di imah bahwihara aya Raja Bati buru-buru talulungan. Bari gogorowokan mere bejak ka balarea. Atuh harita keneh sarewa lumpatan ngajugjug ka imah bahwihara. Kayan lemur moyan ngadak-ngadak rame. Jelema harita tinggorowok tinggerewe. Satu sing jerewet silih tanyakeun jeung baturna. Tapi tayang bisa nerangkeun da pucuk aya nyaho. Akhirna mah burudul ka imah bahwihara loba jelema meninggalu. Bari marawa obor atuh kaayaan dininya ngadak-ngadak jadi caang. Meuhibar kacangan ku puluhan obor. Bahwihara geus cakacikia minta bantuan ka sarerea ngurus layon burati. Urang malikan ka tukang bareng jeung ramena sora kohkoh. Sarta bareng jeung ributna sora jalma. Harita kapitir imah Pak RK aya jalma nuju jering kanan. Gebli-gebli gulungpangna bangun rusuh, koreleng kaharupun imah. Koreng eta teh Manggana nu ngahajarek nepungan Pak Wadria atawa Pak RK teh. Sanes aya di hareupeun imah keur Manggana uluk salam sorana tarik mata keruas. Punten Pak RK, aya ribut ye engah kaluar. Kituna teh Manggana bari naik kana golodog. Manehna geus teu sabar hayang geura unggah ka imah. Ari Pak Wadria harita teh geus nyari. Antara reuwas ngadenge sora kohkoh nu ditihtirku. Dibarengan ku sora Manggana nu gegeroang di luar. Atuh korejat hudang terus nguru panto, kolotrak berai panto muka lol kaluar bangun rusuh. Saha nu gegeroan teh? Pak Wadria bali belon. Abdi bun Manggana. Jawab Manggana bari unggah ka tepas. Tengadaguan disambat ku pribumi atuh Pak Wadria meni kagetu. Tapi teu bisa naon-naon kajaba nuturkeun na Manggana. Anu hideung diuk dina porsi teu lila torojol bojona Pak Wadria kaluar. Bari mawa cemproy, cemproy, cempor weneh. Berai kala kaayaan di tepas caang atuh kakara katara bumi Manggana teh ayeuna. Waduh meni asara leuwas deuing Manggana. Aya naon ieu teh di gardu mun ribut jalma-jalma tinggerero. Aya naon mang? Cik Pak Wadria bari melong ka Manggana. Nu harita keur ngahegak bangun capu. Manggana meni dagdigdeug jajantungna, hatena ting haream ting sareblak. Geuningan leper ayeuna mah Manggana sadar. Manehna tos migawe hiji kasalahan nu kacida gedena. Geus mateni papada jalma. Tenang Pak RK lah. Abdi capek kene ieu teh. Lantaran tas mumpat anu kacida gancangna di luar memang nuju aya kaributan, Pak RT, Pak RK. Kalau Manggana bari renghap rang terus ngusap mun sigan ngarasa rarenteng atuh tubuh Pak Wadria kaget buat nanya deui semu panasaran. Ulah kapalang capek mang wayahna capek-capek oge lantaran ari aya kaributan. Kudu geuwat diterangkeun. Aya naon atuh ieu teh? Mangga Pak RK kieu lalakonna teh, nuju ribut. Teu aya deui kajabi teu nuju milarian jalmi jahat, nu parantos ngayakeun riributan di lembur ieu.
Bahwihara tantos bakal minta bantuan karena nanggok hudan jalmi jahat. Namun Pak RK tekeda salempam, mujahat namah tos tiasa bakal kacarap ainatem. Dari saya tekeda gugup senang ya Pak. Cek manggana bangun daria, padahal hatena magis panas di punggung rasa. Bisi balaria ngamuk kamanehanan, atau bisi ayah hijiha nuti dipihar. Tapi manggana percaya Pak RK jema atau Pak Wadria bakal bisa dipakai panyalinuman. Supaya manina salamet tuli pergasa kujal maloba. Manggana geus bulu dekadna rek masrah diri badan sakujur kan wajib ku perantaraan Pak. Ke mangga sapa bali cerita anda. Kumaha maksud manggana teh? Naon geus kajadian buru-buru atuh terangkeun lantaran kuring teh kudu buru-buru milu ngalongo kanu keribu. Bisi disangka eta tamoler. Tamelar gitu. Lantaran teu buru-buru kaluar dina kaayaan ribut. Kuring selaku RK kudu buru-buru datang lamun aya keributan. Cek Pak Wadria bari nitip ka Manggana tapi Manggana tetep tenang. Wah, teu kada salembang Pak RK. Margi nuju pahibu teh. Sadayana ge nuju ngabujeng ka Bumpang Wihara. Margi dirinya pisan nu aya keributan teh sarta abdi terang kana kajantenanna. Numawi Pak RK mah teu kada salembang. Abdi tanggal waler nu jahatna tangtos bakal kacerek deleg ku Pak RK. Tema pagana Manggana bari ngarahu capek. Ah, sok teu puguh mah nyama nyarita teh. Sok teu pararuguh hayo urang ka Bumi Pahyara bising diri tu ngabutuhkeun kuring. Sok geura siap-siap Manggana urang init. Nyarita na kitu Pak Wadria bari nangtung. Sehingga geus teu sabar hayang geura init lantaran sora jelema beukiram. Antosan segera Pak RK abdi bari laporan. Cek Manggana bari neuteup atuh geus Pak Wadria diuk deui pokna. Aya naon atuh ieu teh sabenerna? Nah, mun hara rese teuing. Dina kaayaan kieu mah kudu sing sarwa gancang, waktu teh ulah dipiceuneun teu puguh. Sabab lamun lalawara matak rugi atawa matak cilaka. Ayeuna moal matak rugi, moal matak cilaka Pak RK. Manih mah sabaliknya bakal untung jeung bakal ngirit tanaga. Pak RK moal capek, moal lieur ngimutan ieu kajantenan abdi tanggal waler. Cek Manggana, oh kumaha atuh meneh hese-hese teuing aduh ieu teh nya. Pak Wadria rada ambek lantaran Manggana sigan ngahajang ngulur-ngulur waktu. Kieu Pak RK, abdi teh geus ngalakukeun hiji kajahatan, tapi niat abdi mah teu jahat. Abdi teh maehan hiji jelema, tapi satadina mah teu aya niat maehan. Abdi geus nyieun petak kasar ka hiji jelema, tapi satadina mah teu boga niat kasar. Ieu kabeh aya mimitina, aya sababna, aya kasangtukanna, aya nu ngalantaran pinana. Tah kulantaran eta, ayeuna abdi rek minta perlindungan ti Pak RK supaya abdi salamet. Teu dipergasa ku jalma rea, utamana mah ti pihak pawihara. Abdi seja masrahkeun badan sakujur ka Pak RK, seja seba diri lahir batin hayang dibelaan ku Pak RK lantaran abdi rumasa salah. Abdi sadia pikeun nerima hukuman naon bae euy. Abdi sadia dikerawat guru wajib, tapi abdi siun dipergasa ku jalma rea. Matak aina ngahaja hukuman ka Pak RK teh bikin masrah ku diri, kitu maksud abdi teh Pak RK. Manggana nerangkeun pamaksudanana. Carita teh para wargi sadaya. Hatena geus mulih drek masrah ku diri badan sakujur kan wajib. Atulang Pak Wadria ngahuleng sakedapan ma olohok kedemong. Mata simitin asatku percaya kana caritaan Manggana. Tapi akhirna mah Pak Wadria oge. Sadar ieu kaayaan teh kudu buru-buru ditinggal. Jadi Manggana teh geus mergawi sabawihara? Sanes saeus kitu Pak RK. Geus dipergasa ku abdi teh burati ah. Hiji awewe nu dianggap jahat ku abdi dabongan geus nyieun peta kasar ka abdi sakulawarga. Mun bae lalakona moal dipendar ayeuna da kudu panjang. Aina abdi tangtayungan bae ku Pak RK. Anu saterusna lamun Pak RK palay uninga kana sabab-sabab. Mengke urang terangkeun payungan palurah atanapi bapa polisi. Dah kitu Pak. Jadi Manggana teh geus mateun Ibu Rati ah kitu meureunnya. Pak RK nanya deui para wargi. Bangun kurang yakin panon molokok ka Manggana. Terus Pak RK leres pisan jung.
Udah tiantos aja alatan di kadeku abdi. Ini ge bedogna dibantu mah nganyangakeun. Itu namang kana bari ngalaan tali bedog buprak ditunda dina meja hareupeun pawadria. Tungguh pawadria colohok mengung harita. Manehna umut-umutan tanah ngarti. Ayeuna mah yakin kana pakung pangakuan Manggana. Jeung yakin kana maksud Manggana nu sabenerna. Mun hanya kalawaktosna seueuh. Mangga ngejeung gantung bae. Kemios.